Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi bubukaning carita nya, sateuacanna sim kuring bade ngawitan diajar ngadongeng. Langkung ti payun sim kuring saja nyuhunkeun pangapunten buk bilih dina ieu carios aya salah sawios nami atau tempat atau nampi gelar anu bakal kapedal, margi ieu mah mung sakadar kaan hungkul gitu, teu aya kajantenan di kieuna gitu. Mangga atuh supados henteu nyangklong ting kana waktos, urang ngawitan wae ieu dongengna anu nyandak judul Mustika Panggendam Sukma bagian anu kahiji. Kocapkeun harita tiru ulang lalaki anu pangawakanna jarangkung gede, pasomon beungeutna lir bangbarongan, karukcem jiga anu teu bariseun seuri. Rata-rata tiluanana mibanda puuk anu paranjang jarabrik, kumis jeung jangot katut godegna oge ngajejemrung minuhan beungeutna masing-masing. Dina cangkengna katempo ngagaraplok bedog panjang ngagangsar sarangkana semet kana tuur. Baju jeung calanana sing sarua hideung. Dina tarangna marake getih hideung nambahan serem pikeun anu nempo. Jauh keneh tempatna teh euy. Doek mah aku teu hurun hayang nginum ieu teh. Ceuk anu panghareupna katelahna teh Ki Barong. Manehna teh bari ngarandeg tuluy ngareret ka baturna nu duaan. Kagok sakedeng deui ge nepi. Tuh tukangan pasir nu itu. Ceuk Ki Sarja ngaran baturna nu saurang kituna teh bari nunjuk ka hiji pasir nu katempo ngalemeng hideung. Maklum harita teh wanci meh ampir nincak ka jana leutik. Lah sia mah jauh keneh atuh ari tukangan pasir nu itu mah. Pasir jurik teh nya eta teh lain ngaranna. Heueuh dek ge nyaho eta mah nu diserbut pasir jurik teh ya. Da jeung nyana di pasir eta mah panonobana para jurik jeung siluman, malah genderuwo ge loba dirinya mah. Nah teu salah kitu nini cengkir teh bet ngajedog di tempatna setan barakasakan sagala. Ceuk Ki Congkok milu mairan bari ngareret ka Ki Barong. Make jeung salah sagala nya meujeuh we ngaranna ge nini cengkir turunan jurig atuh. Ngajedogna oge pasti disayangna jurig. Da geus warawuheun manehna mah jeung jurig oge. Ceuk Ki Barong deui ngayakinkeun. Ai heueuh ketang. Ini cengkir mah pan lain manusia biasa jiga urang. Ceuk beja mah manehna teh cenah masih keneh keturunan jurig jarian. Ki Barong ceuk Ki Barong bari ditungtungan ku seuri meni ngagak-gak. Nepi ka sora-sora satoan nu keur geus disarada ge langsung jempe reuwas meureun ngadenge seuri Ki Barong anu handaruan. Ayo ah urang tulikeun deui meh buru-buru tepi. Sugan we eta nini teh can hees. Ceuk Ki Barong deui bari manehna miheulaan leumpang. Di mana ngajedogna eta nini teh? Jadi euweuh imah di dieu mah. Moal ngajodogna luhureun tatangkalan mah kitu. Ceuk Ki Sarja basa geus anjog ka nu ditujuna nyaeta pasir jurig teh ya. Moal ngajedogna dina liang mah kitu. Ceuk Ki Barong pipilueun Maria mairan. Manehna nu ratreret ka sabudeureun eta tempat. Da memang euweuh imah atawa saung di dinya mah, ukur rajeg ku tetangkalan nu sagede-gede beuteung muning nu umurna geus aya meureun ratusan taun. Lah sia mah piraku aya jelema make jeung ngajedog di jero liang sagala kos rahe kadut wae. Ari geus di mana tuh? Nya di mana cicingna nini turunan jurig teh Sarja? Ceuk Ki Songkok ngareret ka Ki Sarja nu keur nyekeskeun paneker keur nyeungeut dun kawung. Tapi sabot keur pacental-cental kitu teu kanyahoan ti mana datangna. Cuk cikikik kadenge aya sora nu nyikikik. Kadengena matak muringkak bulu punduk, sorana pipinahan rerendehan. Sakapeung jiga anu dibeh kaler, sakapeung jiga anu di kidul, sakapeung jiga anu dibeh wetan jeung dibeh kulon. Huh, saha euy? Sora aya anu seserian cicikik kan? Tapi di mananya? Moal gitu jurig-jurian mah. Cuk Ki Barong bari culang-cileung. Bari ngadengdekkeun palebah ceulina kana palebah datangna eta sora. Pasti eta meureun nu ngaranna Nini Cengkir kalapa teh euy. Cek Ki Congkok. Sarua mana ge bari culang-cileung. Hayang nyaho di mana datangna eta sora. Ih, dek nanahaon sia teh manusa-manusa goreng patut. Jor-jor ka dieu ka tempat aing sia. Hayang modar sia teh ha. Bareng jeung cacap caritaanana nu bieu celegedeg di hareupeunana nu tiluan teh. Nyaho-nyaho geus aya saurang jirim anu katempo awakna bongkok. Bajuna bodas rada kuleuheu pinuh tetamalan deui. Coba geus sarabet. Leungeun katuhurna nyekel iteuk, ari leungeun kencana ngais anak monyet. Katingali matana bolotot. Beungeutna jiga tangkorak, buukna panjang bodas pating rariab katebak angin. Atuh nempo jirim teh jiga kitu mah anu tiluan teh. Anu kawentar maranehna jelema keur dewa wani kuat kati buburanjat mundur. Ngarasa reuwas meureun ku ningali bebeungeutan Nini Cengkir nu teu beda jeung dedemit. Nah sia kalah harunur-unuran kitu. Sok bejakeun ka aing. Saha sia tiluan teh ha? Aya maksud naon jojor ka dieu? Tapi serog Ki Sarja maju ka hareup. Memeh nyarita manehna neuteub seukeut ka eta nini-nini. Nyaeta nu tayalian Nini Cengkir nu ngageugeuh pasir jurig jalma anu rek ditepunganana ku maranehna. Atur punten bae nini. Lamun kuring jeung batur-batur kuring geus ngaganggu ka nini. Kuring teh ngahaja ka dieu rek nepungan ka nini. Nya kitu nini nu katelah Nini Cengkir teh. Ceuk Ki Sarja nyaritana rada sopan. Teu gariha teuing ari ka Nini Cengkir mah da sieuneun meureun. Nya heueuh deuleu aing pisan nu katelah Nini Cengkir anu pangsaktina di sakolong jagat ieu. Naon sia kaperluanana? Sia sakabeh teh pangna datang ka tempat aing. Ceuk Nini Cengkir takabur nakaranan naritana teh. Asa aing pangsaktina meureun, asa aing pangcengkirna pohara cenah. Saat acana ngahaturkeun nuhun atuh. Kuring tiluan kajurungan, kuring tiluan teh kajurungan ku Juragan Mardisan. Pikeun nepangan ka nini ka dieu nya duka rek naon mah. Kuring oge teh apa palebah dinya mah duka bade naon-naonna kitu maksad teh. Si Mardisam? Wah, aing ge ka manusa eta mah. Baheula kungsi minta tulung ka aing, basa manehna minta pangeluhkeun manusa. Nah, lain si Mardisam sorangan anu mantog ka dieu atuh. Lain ngajurungan batur. Leuheung meunah manusa anu dijurungan anak karasep mah sakieu goreng patut jiga monyet raun teh. Ki Congkok jeung Ki Barong nepi ka panas ceulina ngadenge omongan Nini Cengkir. Nu jelas-jelas kahina moyok ka maranehna. Ngan Ki Sarja anu sikepna tenang teh teu diasupkeun kana hate manehna mah. Caritaan Nini Cengkir anu jiga tadi teh. Lamun lain keur ngajalankeun tugas ti Juragan Mardisam mah dipodaran ieu nini-nini lebokeun tetelo teh ku aing. Ngahina pisan ka aing sia. Kos manehna boga rupa anu geulis wae sakitu jiga jurig jerian teh. Ceuk Ki Barong ngagerendeng bari panona mencrong ka Nini Cengkir. Ngomong naon sia teh ha? Sakali deui sia samarukna teu kadenge ku aing. Heh, nyonyot. Kaluas ku sia tuh manusa itu. Bebekkeun sungutna ku sia. Ceuk Nini Cengkir ambek bari ngeleupaskeun anak monyet anu keur diaaisna. Ayeuna mah kieu we cek aing mah. Cor we. Sia ayeuna geura marantau. Pokona aing mah engke ge nyaho-nyaho aya di ditu we. Di gogobrogna si Martisam. Cek Nini Cengkir geus nyarita kitu mah. Duh geleber we manehna teh hiber. Ngagayabag ka luhur. Cele weh dina pangpung tangkal kai nu pangluhurna. Tuluy ucang ange bari cicirihilan. Ari anu tiluan ukur bisa carolohok bari tarangah ka luhur nempokeun Nini Cengkir anu keur sidengdang dina pangpung eta dahan. Padahal lamun secara akal sehat mah eta pangpung teh ngan saukur sagede curug bari jeung garing, pimanaeun kudu bisa nahan beratna awak Nini Cengkir. Sanajan Nini Cengkir sebut awakna peot oge da anger gitu. Aing ngaran awak jelema mah moal katahan ku pangpung anu sagede kitu. Sakitu oge geus kaciri yen ilmu ngahampangkeun awakna Nini Cengkir teh tingkatanna lain hanap-hanap. Jadi geus aya dinu pangluhurna gitu. Anu pamustunganna mah bring weh. Anu tiluan teh laleumpang ninggalkeun eta patempatan. Rek balik ka lemburna nyaeta rek laporan ngeunaan tugasna ka dununganana anu katelah Juragan Mardisa. Teu kacatur lilana di jalan, urang caturkeun geus nepi maranehna teh. Harita wanci haneut moyan maranehna geus anjog ka hareupeun imah dununganana. Barang maranehna nyata nu tiluan tea narempo ka nu golodog, katara aya tarumpah ngabagug di luhureun golodog. Tarumpah teh sendal gitu para mitra. Rupana eta tarumpah teh eueuh pikahayangeun, butut gitu maksudna teh, jaba henteu maratut deui bentukna oge. Kela euy, ari ieu sendal saha nya? Meuni butut jeung asa teu parantes teuing ka tempatna ge. Nah nu saha nya? Kieu cek Ki Barong bari mencrong teu ngicep-ngicep kana eta tarumpah eta eta sendal teh para wargi. Lah nyaho teuing atuh. Teuing bakiak anu saha. Padahal teuing lah ulah dipikiran. Teu parenting teuing ieu barina ge. Anu penting ayeuna urang geus rengse ngajalankeun tugas ti Juragan Mardisam. Hayu urang ngarasup cek Ki Sarja. Kituna teh bari kalacat manehna ngalacat kana golodog. Tuluy mukakeun panto teu uluk salam heula atawa keketrok. Da geus biasa beureun manehna mah. Atuh baturna nu duaan oge blasbus milu arasup ka imah. Lati marana heula si laing tiluan teh euy, mending ngampleng ti sore kamari karek baralik wayah kieu. Tanya saurang lalaki nu keur diuk harita pahareup-hareup jeung saurang nini-nini. Eta nu tayalian ti Juragan Mardisam nu harita keur nyangareupan Nini Cengkir. Katempo Nini Cengkir keur nyerengeh nembongkeun huntuna anu harideung kanu anyar daratang. Ari anu ditaranya teu buru-buru nemalan. Maranehna ka arah carolohok. Asa kaget beureun ku Nini Cengkir nu geus milaan aya di imah dununganana. Padahal manehna mah pan sakitu lilana leumpang ti pas juri-juri ka lembur teh. Aya geuningan, aya di dieu nu atuh ari geus ka dieu mah. Nini cek Ki Sarja rada arupap-arup. Kitu teh bari mencrong ka Nini Cengkir pinuh kakaget. Ti memeh subuh ge si Nini mah geus ka dieu. Ari manehna atuh mending dilelat teuing. Nantas ti marana heula? Tanya eta lalaki nu tayalian ti Juragan Mardisam dununganana tea para wargi. Teu tos ti pamana gan? Da tebih atuh jarak ti tempat si Nini ka dieu teh. Tapi naha geuning ari si Nini mah ini ti subuh keneh cenah geus nepi ka dieu. Cek Ki Congkok ngedalkeun kaherana. Geus bae lah ulah dipikiran. Bisi maraneh rek ngareureihkeun heula kacape mah cug we ka itu. Atawa bisi rek darahar nyokot we ka dapur sorangan. Pamajikan teh we keur ka pasar heula tadi teh. Cek Juragan Mardisam mungkas caritaanana ka balad-baladna. Atuh geus puguh kitu mah nu tiluan teh tuluy we pating laleos ka dapur. Rek ngadon darahar da memang nya maranehna ngarasa lapar. Ti sore keneh can manggih dahareunna naon. Lain euy, paingan aya cenah. Si horeng anu di turunan jurik teh ya geuning euy. Cek Ki Congkok rada ngarewas ka Ki Barong. Basa maranehna geus aya di dapur. Hush, ulah ka mana karep sia ngomong teh. Bisi kadengeun ke. Sakitu basa peuting Ki Barong diroek ku anak monyet nanti sieun sling. Ceuk Ki Sarja ngahuit ka Ki Congkok. Tuh cep sararea teh aya nu wani dinyarita. Satunya maranehna penting celebek darahar. Ayeuna balik deui nyaritakeun Nini Cengkir jeung Juragan Mardisam nu keur garuna mandi patengahan. Hampura Nini, kuring teh lain kurang sopan atawa teu ngupama. Nya teh ngajurugan ka tilu anak buah kuring pikeun ngangkir Nini ka dieu. Nyeta keur sibuk kuring teh. Cek Juragan Mardisam sanduk-sanduk ka Nini Cengkir. Ih, nya kajeun lah. Da geus ayeuna mah, da geus ayeuna mah. Jadi kumaha maksud sia teh pangna neang aing ka dieu teh? Cek Nini Cengkir tumanya ka Juragan Mardisam. Teu kasaha-kasaha basana teh aing we jeung sia abau nini teh nyaho kana tata krama. Hari teh heula lain geus modar manusa anu ku aing diteluh teh teh lain. Naha aya naon deui ayeuna? Pangna sia ngondang aing ka dieu teh Kisam. Cek Nini Cengkir sorana teh jadi beda-beda. Ngadongengna tuh. Manehna tumanya ka Juragan Mardisam bangun anu hayang geura nyaho meureun ngeunaan pamaksudan Juragan Mardisam pangna ngondang ka manehna. Nya ari jelema eta mah Nini dilakeun oge geus paeh. Atuh piraku Nini teh nyaho kana pamaksudan kuring. Pan Nini teh jago noropong jeung sok nyaho kana naon gerentes jelema samemeh diucapkeun kitu lin. Temba Juragan Mardisam bari neuteup kana monyet nu gagalacanga dina sirah Nini Cengkir. Hah sia mah. Atuh ieu mah lain naon. Meh rada panjang we caritaanana. Aing oge apa di sabenarna mah kana maksud jeung tujuan sia. Ngan nu leuwih hade mah sia we nu langsung nyarita ngajelaskeun. Sok caritakeun meh leuwih eces tur jentre. Jelas jeung puguh deui ari ku sia dicek langsung nu nyaritana mah. Atuh geus dikitukeun ku Nini Cingkir mah ngadrek-drek weh. Juragan Mardisam teh nyaritakeun maksud jeung tujuanana ka Nini Cengkir ditetek taya anu kaliwat. Nyata geuring nasi juha alatan digunamna ku kuring pan barabe meureun. Ini oge pasti kababawa daek teu nini lamun ke dibawa ke polisi tuluy di penjara. Ih, teu sedih teuing aing mah. Sia we nu ngalakukeunana. Aing mah darma ditahan hungkul. Nya tak-tak ge. Jadi kumaha tuh iraha ngamitianana ini ngajalankeun tugas ti kuring. Tenang masalah buruhna mah hayang sabaraha perak oge dibere lah. Si Juha lain anu rek diguna-guna ku aing teh. Nah rek disapatkeun nyawana sakalian atawa kumaha? Ulah langsung dipodaran. Ngeunah teuing ni teu saimbang jeung dosana. Kuring minta supaya nini newak sukmana si Juha. Tuluy eta sukmana krem ulah sina bisa balik deui kana kurunganana. Sugan jadi bangke hirup wae tah si Juha goreng kaulu teh. Engke lamun kuring geus ngarasa puas pek bae. Najan ku nini dek diparagatkeun nyawana sakalian ge cek Juragan Mardisam. Sanggeus puguh kitu kasanggupan ti Nini Cengkir mah, antukna Juragan Mardisam teh creng weh mere duit sarajut meuni pinuh minangka buruhna meureun keur Nini Cengkir. Ari geus dibayar mah Nini Cengkir oge langsung we amitan ka Juragan Mardisam bari pok nyarita. Nuhun pisan. Katarimakeun ieu duit teh ku aing. Pokona mah beres weh pamaksudan sia pasti ku aing rek dilaksanakeun. Hihihihi. Hihihi. Ah, kuring oge nuhun Nini, tapi kela ari Nini teh di imah jeung saha ayeuna? Tiba lagi aing mah sorangan. Duaan ieu jeung si Nyonyot tambah euweuh batur. Coba da lain di imah jeung ngajedogna oge di luhur tetangkalan aing mah. Barina ge pan di pasir jurig mah ukur aing sorangan udah cicing di dinya teh. Batur mah da moal aya nu waranieun jeung di tempat jurig hungkul eta mah. Hihihi. Ari Nini sok balanja keur sapopoe, heuh keur sapopoe keur barang dahar sok ti mana? Aing mah tara bulunya balanja barina ge. Perkara hayang barang hakan mah ngakandang daunan atawa newak sasatoan ge cukup. Terus ari eta duit keur naon atuh? Yah, keur cocoan si Nyonyot we duit mah. Meh anteng. Geus ah, aing deuk mantuk. Cacap nyarita kitu ujug geleber we si Nini teh hiber. Samarukna meureun lain keur di jero imah. Nah atuh ari geleber dicedak teh sirahna neunggar kana lalangit para imah. Waduh, jadah teh sia. Poho aing ngarasaan teh lain keur di jero gogobrok. Pokna bari ngakojengkang leumpang buru ka lawang panto. Sanggeus aya di luar imah mah geleber we manehna teh hiber. Ngabalesat kumbul ka jomantara. Sanggeus Nini Cengkir balik, tuluy Juragan Mardisam nyamperkeun ka anak buahna nu tiluan teh anu harita keur dariuk di tepas hareup. Geus euy darahar teh? Tanya Juragan Mardisam bari gek diuk gigireun Ki Sarja nu harita keur melenyun udud dun kawung. Parantos kan? Geus mulang geuning si Nini teh. Hebat, kuat ka bisa ngapung kitu balikna ge. Hehehe. Tembak Ki Sarja bari gogodeg tungtungan ku ngangeheh bari jeung teu ngeunaheun oge. Matakna lain jelema samanea atuh da si Nini Cengkir mah. Ulah boro ngapung nembus bumi oge bisaeun manehna mah. Nyaan lain beja. Asa hayang kuring mah boga ilmu bisa nembus bumi jiga kitu teh. Sakalian hayang belut teh meureun teu kudu diurekan. Rek diudag we ka jero liangna. Hehehe. Ceuk Ki Congkok nyelengkeung bari ngahehe. Lah sia mah nu lain-lain wae. Ari pamajikan dewek geus balik san ti pasarna. Geus beurang pan ieu teh? Tanya Juragan Mardisam bari ngareret ka buruan imah. Cag lalampahan Ki Mardisam mah urang tinggalkeun heula. Ayeuna urang nyaritakeun di lembur sejen. Kocapkeun hiji lembur ngaranna teh lembur Cikopo. Pernahna aya beh kuloneun lembur Cibeet. Lemburna Juragan Mardisam. Teu jauh jarakna oge da masih sadesa keneh. Kocapkeun di hiji imah aya sabaraha urang jelema harita teh. Awewe lalaki keur pating ngariung di buruan eta imah. Atuh di jero imah oge katempo aya sabaraha urang deui nu keur ngariung nu keur ngarariung. Saurang lalaki nu ngajepat jiga anu geus taya nyawaan. Kituna teh geus aya kana samingguna Mang Juha ngaranna anu harita keur ngagoler teh. Manehna can eling-eling keneh wae padahal geus ubar aber ka mana-mana. Jeung geus disareatan ku sakur jalma anu pinter. Tapi lapur euweuh hasilna. Kasebut aneh puguh ge panyakit Mang Juha teh. Da ari awakna mah teu regrog ngan kitu we. Ku teu sadar-sadar nepi ka aya kana samingguna. Sakapeung sok gogoakan jiga anu manggih kasieun. Beungeutna katara pupuringisan jiga nu keur nandangan kanyeri anu banget tur rohaka nakranan. Geus sabaraha lila Mimitina kieu teh Nyai. Aki Enjon tumanya ka pamajikan Mang Juha anu katelah birum. Aya kana samingguna mah meureunnan ieu teh Aki. Mimitina mah pas atas balik meneran cai di sawah anu dilegok muncang. Balikna teh wanci sareupna. Ari nyebutkeunna mah nyeri sirah bapana barudak teh. Terus we sare barat nepi ka isuk-isuk teu hudang-hudang. Kuring teh asa hariwang sok sieun gering katutuluyan. Nya ku kuring teh digeuingkeun tapi teu daekeun nyaring. Nepi ka ayeuna aya mingguna. Aya meureun saminggu mah nya 2 minggu. Asa aneh puguh. Nah panyakit naon atuh sabenerna anu keur ditumiba ka bapana barudak teh Aki? Ceuk Birum malik nanya ka Aki Enjon. Nya duka teuing atuh. Eta sugan kumaha cek nu pernah ngarubaranana. Pan geus loba cenah nu ngubaran Jang Juha teh. Ari ceuk Abah Samud jeung Wa Sardi mah majah mah bapana barudak teh keur dianjangkeun cenah. Tapi ari ceuk Pak Haji Sobari mah heueuh cenah rohna keur aya di hiji tempat. Teuing tempat mana-mana nama kitu tah Aki. Berat oge atuh mun bener kita mah kitu. Ae, ari barudak geus dibejaan acan. Asa teu nempo aki mah tadi oge. Ari anu cikal mah enggeus ti mimiti bapana gering oge. Ka warung heula bieu teh. Ngan anu bungsu mah keur kuli di kota cenah ceuk pamajikanana mah. Basa diteang ku Jang Aceng teh. Nya da sok jauh wae usahana si bungsu mah. Ari budakna teh dua. Nya dua. Duanana ge laki geus karurenan. Jang Darga pan lanceukna mah jeung Jang Sena anu bungsu anu bara ka Pasir Huni. Ai heueuh nya. Poho deui aki teh. Rasa jarang ka dieu Jang Sena mah nya. Jarang ngan ari salebaran sakali mah. Osok we tarata tangkah henteu. Cik atuh tulungan ki susuganan aki mah bisa marancahan. Kaluman asana teh kuring mah. Ceuk Birum ngumahakeun ka Aki Enjon. Teu bisa aki mah nyi, tapi urang cobaan we heula. Susuganan aya pangijabah nu maha kawasa. Cik aki ngenta ciherang kana baskom, uyahan we saeutik. Waduh, bener lain nawaneun elmuna tah ieu mah nyi. Ceuk Aki Enjon. Basa manehna geus narima cai ti Birum. Kumaha kitu Ki? Naha kasakit naon nu keur karandapan ku bapana teh? Ceuk Birum mencrong kana beungeut Aki Enjon. Pinuh ku kahariwang jeung rasa kapanasaran. Nya kitu sakumaha keterangan-keterangan nu geus diceritakeun ku nu nyareatan Mang Juha. Yen bener manehna ayeuna keur aya di hiji tempat, tempat nu lain alamna manusia. Puguh aki oge poek. Noropong leuwih jauh mah kaburu berat sirah. Duh, tembal Aki Enjon bari ngudar silana tuluy nyarande kana bilik. Kumaha wae atuh Ki? Birum ngarahuh ngumandear. Ulah kagok, sabar. Yakin hiji waktu mah atau hiji mangsa mah bakal aya jalma anu bisa ngubaran kana kasakitna Jang Juha. Sabab euweuh hiji panyakit nu euweuh ubarna, asal urangna teu eureun ikhtiar jeung ngadoa ka Nu Maha Kawasa. Sanajan cek kasarna Mang Juha kasakitna lain kasakit anu biasa, istilahna santet atawa teluh nya, da moal aya nu bisa ngaluhuran kana takdir Anu Maha Kawasa kitu tah. Akhirna mah sanggeus nyarita kitu ka Bi Rum, tuluy we Aki Enjon oge amitan rek balik ka imahna. Ari Bi Rum ukur bisa ngahuleng sangaleosna Aki Enjon ti imahna teh. Puguh ngarasa bingung nu teu manggih tungtung jeung ngarasa watir deui kenapa salakina nu geus aya mingguna teu eling-eling ngajepat jiga anu geus taya nyawaan.